Tilu Sadulur Official Kalayan Reus Midangkeun Dongeng Sunda Nu Dipulu Hunaga Tong Hila diantos komen, like, subscribe sareng aktifkeun tombol notifikasina supados teu kakantun carios-carios ti Tilu Sadulur Official. Hurir Sunda. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu anu di kampung, di kota, bapak ibu, akang teteh, eulis nyai neng aa anu sami-sami ngadangukeun atau nonton di channel YouTube Tilu Sadulur Official. Alhamdulillah. Dina dinten ieu Kang Aji tiasa nepangan palawargi sadaya deui dina acara dongeng Sunda. Mudah-mudahan ku ayana acara dongeng Sunda ieu palawargi sadayana kahibur kalayan kabingahan. Sareng mudah-mudahan ieu dongeng Sunda teh janten panglipur kana kolbu pangbeberah kana mana. Palawargi sadaya, urang dina waktos ieu nuju ngagarap carita Nu Dipulut ku Nagara, nyaeta cutatan tina buku Hijrah Siliwangi seri anu kahiji atau episode anu kahiji. Episode kahiji teh nyaeta Nu Dipulut ku Nagara. Tah Nu Dipulut ku Nagara ayeuna seri anu kadua. Kumaha atuh trasna ieu carita mangga urang sami-sami lajengkeun bae kumaha jucungna ieu carios urang sami-sami Bandungan kumaha ketak lakuna ning tiasa reng kulawarga. Hanca nuka tunda waktos dinten kamari upami telepat parantos dugika patmasari benang kacerek kuur ngan pedah henteu lila kacerek kena sabab patmasari ta upami telepat mahanca nuka tunda teh parantos dugika dinyanya mitra mangga urang sami-sami lajengkeun deui wae carita Nu Dipulut ku Nagara cutatan tina buku Hijrah Siliwangi seri anu kadua episode kahiji. Wilujeng ngadangukeun hurip Sunda. Patmasari di sandrana teh teu lila sabab nya atuh ari ku cara licik mah sagala rupa ge pasti beunang bae nanaon oge nya nu dilakukeun ku Si Urto teh memang cara licik mehna ngebutkeun hiji karembong anu memang nebarekeun seungit anu kacidan meleberna nu akhirna Patmasari teh nepikeun ka kapidarana. Lui dibawa ku maneh na ka tempat panyumputanana nyaeta di daerah Cianeuk tempat panyumputanana teh di hiji leuweung luang leuweung nu jauh ka itu ka dieu da puguhna ge sieun atuh lamun misalkeun mina terang-terangan nagara karek satuan merdeka kitu. Memang lo barongrongan, tapi nya memang keamanan oge teu teu cicingeun teuing sanajan coreng cangkeun nu jadi keamananna tapi nyanger we.
manehna kudu waspada permana tinggal. Sabab upama teu waspada permana tinggal kitu, manehna jeung sabalad-balad nu bakal nandangan mamalana. Ya saperti halna kajadian harita, Fatmasari sanggeus elingana pulih deui. Mana teu sempet diroga hala ku si Wurto. Teu sempet dikitu kieu. Sabab teu lila kapiwaranana nganti lujang. Sanggeusna pulih deui kasadaranana manehna meakeun naon wae kadaharanana aya dina meja. Paduli teuing deuh cenah. Ieu mah kadaharan nu kidahar ku aing. Tapi aing teu sudi teuing kudu talu ka si Wurto mah. Kitu pokpokana Fatmasari. Harita barang si Wurto asup, Fatmasari geus nangtung ngajreg-jreg bari nyekel babawaanana nu tadina rek dibawa dibikeun ka Ning Tias anakna. Geus kuah nu geulis teh. Rek naon sia Wurto? Aing teu sudi talu ka sia. Geningan tadi talu ka Akang. Cek Wurto. Min. Ewok. Usep. Coba siap kak. Aduh. Si cantik geus-geus udang kak. Cek Min berjeng langsung luncat pangharep. Aing heula tuh sia. Cek Ewok. Ngejewek heula cuk. Cek Usep. Dipiluin si Usep. Hayang pangheulaan. Tong cok parabut sia dewek kecen ngasaan dulu. Hayo tarikung. Nu akhir. Kusabab Fatmasari hayang nyelametkin kehormatan dirina. Supaya tedigadabah kulelaki anu memang na kalakuan anu tebali. Manehna nangtukun sikep bikin ngagunakan jurus-jurus ampuhna. Supaya gancang-gancang bisa indi tiada tempat. Danta para hadoi. Opat urang jalma langsung robna rajang bareng. Dina jurus anu sarua. Nyaeta jurus gelap ngampar nu ngaruntu itu cuh siap bikin hujanan anggota badana. Nyi Fatmasari. 28 runtuyan. Nga masing-masing na jalma ngagunakan 7 jurus siap bikin ngaburak barik ke siawak na Fatmasari. Fatmasari nangtukeun sikep na pikeun ngagunakeun jurus jeblag karang. Anu kabeunangan mimiti nyaeta si Usep. Kabeunangan pisan palebah beuteung. Cek Usep bari ngutahkeun si kadutna. Toge jeung gejer nu bieu karek di dahar teh bijil deui kabeh. Cek Usep. Karek geus sakitu baraya. Cek Fatmasari ngeyeuhkeun. Guyang aja we teh sia aing pasgeung. Nu kabeunangan kadua nyaeta si Enjin jeung Ewok. Kabeunangan ku Tuur jeung sepakan Fatmasari nu keuna pisan kana dada jeung beuteungna. Yu ditajong ka lebah bobokong. Bener pisan ari posisina si Ewok teh nyanghareup pisan ka Wurto. Wurto ngeplesur awakna. Nyaeta nu maksudna marek neumbrag awakna Fatmasari pirnu kalah kabeunangan nanya eta Ewok nu teu mis deui pipi na Wurto kacium ku bibirna si Ewok kuatkeun kap nengel pisan atuh buntuna Ewok satilu-tilu ngaceleng ngaruragan can waktu sakeun si awek goblok. Cek Wurto nafsu dicium gitu. Dicium gitu ku si Ewok. Ampura kak kuring nikah aja. Iya untuk ya. Aduh.
Kau ngajak ku judi. Syukur to nafsu. Dipinang selamokot ku ciduh na si ewok. Aduh. Bahara mitra. Kerkitu aya hiji bayangan nu ngolepat ka eta tempat. Opat jalma rita dibau. Awak Pat Masyari anu tarina siap sayaga direk maju nyerang teh. Kep-kep ditewak ku eta hiji cirim jalma anu bieu geus nenggeran opat begal teh. Kula saat dibawa ini tiata tempat sanggeus dirasa jauh. Pat Masyari langsung harita diecakeun ku eta cirim jalma teh. Saha anjeun? Cik Pat Masyari. Kuring Layang Sari. Di mana anjeun Layang Sari? Teu perlu nyaho. Nu penting anjeun geus salamet ayeuna. Cuk, tuluy kana lampahan. Sanggeusna nepi, anjeun ulah balik deui ka Jakarta. Ku kami ditungguan di wewengkon Sindang Sari, urut keratuan Rambut Kasih. Mangga Nyimas Layang Sari. Cuk. Pat Masyari beri langsung harita indit tiata tempat. Tenolik di ikan kacape mana langsung nuruskan lelampahan anak. Pikir nepungan nu jadi anak. Kocapkeun di leuwih kidang. Harita teh panon poe moncorong tebeh wetan. Sumirat nyangan buana, langit lenglang taya aling-aling. Manuk recet di saradapa tembalan jeung pada baturna. Suara ayam kongkorong ditembak ku suara embe jeung suara sapi anu tinggale tingaremu di kandang sewang-sewang. Ning tias mah harita teh keur ngobrol di luar jeung Mang Lebe, sanggeusna Mang Lebe ngalaksanakeun jarah ka Mekah teh. Kumaha nyai sanggeusna ditinggalkeun ku Mang? Sababaraha poe teh? Nah, waluya kitu. Pangestu Mang. Nya mung abdi teh emut wae ka emma. Kumaha nya kaayaanana emma? Ari inget mah pasti atuh. Dalam Mang oge nya inget ka mah hidup teh. Sugan we atuh jeung sugan. Nya geus sabaraha bulan teu ka dieu inung maneh teh. Nya aya we Mang angkat teh taun kamari pan taun opat genep. Nya sasi Novemberan ena Mang mulih teh. Taun opat tujuh sasi Mei mah nya aya lah sakituan mah Mang. Abi teh acan teu pang diserang emma saatusna Mang angkat ka tanah suci teh. Sing sabar we nyai. Dalam manggit kita asa sono. Tapi bapak hidup masuk kali si Ajat. Nya kamari maka dia tereskin ke apa teh sana. Nah emak teh ka dia asna. Dung mana emak kerti bisa ka dia. Barang ker ngarobrol gitu kurunyong we harita teh. Pak RT jeng Pak RK dek ngadata warga ana nu bakal milih lurah anyar di eta lembur. Assalamualaikum. Cuk Pak RT. Assalamualaikum. Cuk Pak RK. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mangga Pak. Mari tating solongkrong ngajak sasalaman ka palebe. Eh, damang Mang Haji Uding. Eh, tong kitu ah. Biasa Mang Lebe lah. Jeung Mang Haji, Mang Haji naon Mang Haji? Cukalem be. Hei, kikarta cager. Alhamdulillah, kuring mah ieu teh. Aya dina ginanyar kalau jangan we ngan anger we pangkat mah teu naik-naik tetep we RK ning. Kumaha kuring atuh? Kuring ge tetep we RT. Cek miat. Geun bae, nu penting mah. Da naon untungna boga jabatan oge, ari teu adil mah. Bener teu? Ya bener lah.
Nah, untung nah hari itu boga rasa kemanusiaan marek jadi pemimpin oge. Cuma, cep, Mang Miat. Ya bener, dari jadi pemimpin mapan kudu nage mentingkin sadaya, lain mentingkin diri sorangan. Eki ya teh maksud teh. Kuring tadi kena data mungkin bakal milih gitu. Iya teh ID dia sebelah urang. Ya di dia mah biasa we kuring. Ketambahan ku anak. Ketambahan ku iya setia anak najat. Jeng pemajikan merenan sakitu. No si nyai anak si nyai dia apa iya na nya batur na si neng tias itu nya anak kuring. Cuk malabe. Berarti didinya nyapa lebe si Mina tias jeng tuang putri gitu. Ya gitu. Cuk malabe deh. Ya atuh ari kitu mah. Jadi puguh dah kitu ngelingan. Mang niat nya bener lah. Ari geus kitu mah puguh atuh. Kuring teh. Reug-reug ari geus kitu mah. Heug atuh ari bakal sugan sing malilih kabeh. Nya pasti ai milih mah atuh. Nah bakal sanu dieukeun gitu. Sarju cenah lurah ieu teh ieuna teh. Ngejeung gogon. Sarju gogon sab ieu teh jadi teh mang karta. Sarju gogon jeung si Aje calon nanti tiluan calon lurah nanti dek mana tak kira-kira nak ngewe mun geus puguh bejakeun ka kuring itu tak lebihnya mangga kene ke kuring berenang ngobrol horam berenang jeung pemajikan jeung berudak ejinya jeung pemajikan jeung budak itu nyasak itu ya tuh nyasak itu tuh apanya. Yo, assalamualaikum. Ya, assalamualaikum Pak Ben. Nomor Pak Ben. Ya, siap. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ini gitu, Bang. Ini pada kajaman hela tuh. Tadi sakan tenan. Diberes di Rorompo. Bilih mungkin ayah tamu dadakan deh, Pan. Ya, katu nyai. Bantuan deh, beli nanya. Mangga, Mang. Ini dia saya langsung masuk ke dapur. Bikin mereskin naon-naon anu kudu dibereskin harita. Sanggeus nak itu manehna mawa seseuhan init ka tampian. Sekalian rek bebersih bari jeung rek nyiseuhan meureunna. Di tengah jalan kok paamprok jeung indungna. Atuh kacida bunga naning tias teh panggih jeung nu jadi indung. Sakitu mulan malen indungna teu datang teh. Emang geuning. Tias tulis siri langkul siri usapan. Mama tega. Saur apa cenak mah bisa kak dia. Minyak bager. Kamari teh mak. Biasa airi dayuh maningan. Ayak baik kariwahan anak teh. Kena daya nama mak. Bisa kak dia. Kuma ambik nak ada mang. Alhamdulillah mak. Mangga tepangan abis mabah deka. Tampian. Nyatu bager. Ya antos kumah diditunya. Mangga mak. Cung kadek. Ning tias cerita langsung agedik di lempang. Sanggis napa ungku-ungku jeng nu jadi indung. Ngurikin di lampahan ngajuk juga tampian. Patmasari kebat ka. Imah napa lebe. Satepina di imah napa lebe. Turui uluk salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pat mah geningan. Ya harap-harap ku si nyai deh. Malah para be harita langsung keluar timah nama pagpat masari turui di gondeng di bawah asuk kaim gek diuk pat mati jaripun para be kena koresi nungis disayogikin ku para be kumah aja hati ditu alhamdulillah mang aja teh nunju ayah dinaka sehatan ayah nama ngungnya abi teh rada rewas oge aja teh sabab di pulutku nagara pikeun miang ka Jogja nyaeta pikeun ngabasmi PKI di itu cina agresi na teh nya ayeuna 47 pohona taun 48 teh saurna teh kedah tos tuntas nagara ka pimili kumaranehna ti PKI mah di yun teh ya mah jeuk Patmasari nyebrehkeun kasedihna ka palebe. Aduh. Nya berat. Oh, ge atuh nyai eta mah hubungan ge jeung nyawa meureunan. Sanes meureunan deui atuh mang nyanya.
Ai, geuning nyai. Bil be ujug-ujug ngurunyung ti dapur. Tuluy ngilu masamuan di batengahan. Ari anak kenapa lebeh mah? Geus tilu poe ge teu balik sabab kudu mereskeun pakasabanana. Nyaeta kudu mereskeun pakasabanana jeung tugas-tugas ti guru ngaji di masjid. Nyaeta kudu ku gawe bareng jeung babaturanana. Tilu poe geus teu balik tapi da palebe mah geus teu melang deui da geus biasa. Kitu biasana meureunan. Bejana aja teh. Di pulku nagara nyai. Cep bilebe. Mohon nya kitu teh lah. Abi teh nya kadieu teh sasatna sanesku nanaon teuing hayang mangpalayakeun ka sedih. Yang kepangser menjadi anak kitu tah bi. Heug atuh syukur da budak mah salamet dia oge. Tak bibin teh di mamolekeun dahar nanya apana? Nyanya atuh, pirah kurang kudu ngamamolekeun dahar pakena. Da urang teh ka mana dan ku ajat kitu. Pirah kurang ngabulan sok dikiriman dahar duit nanaon ku ajat. Hayu urang kudu ngamamolekeun kana dahar pakena tias mah pirah ku atuh. Ai kayaan kota ayeuna kumaha nyai? Yang aja nggak semerdeka kayak mang anger we Belanda mang ngerong-ngerong wae. Kijing ayah agresi militer kedua segala. Aduh, baringung kena pikiran kuring nage. Cepat Mas Hari. Nyatunya ini sok atur rekan hela. Kena ke orang sambung deh di na obrolan manyainya. Mang dek kasawah hula dek nempo pare. Sugan we piyeun. Pi beneran pare teh. Cepat lah we. Nu akhirna eta palebe teh indit ka sawah nya eta pikeun nempo pare teh loba deui obrolan naon aya di eta lembur nu akhirna mah kakocap keuning tias teh geus balik ti tempian tepung jeung nu jadi indung Fatmasari dina pamungkasna carita tuluy nyarita kieu amma teh anu nungguan di Sindang Sari bageur di karatuan jelas karatuanana nyi rambut kasih nyeta layang sari cina ngaku nama tapi da benget ama ditaregos wajah itu bager tapi yang ngiring mak ami teh sono kene kak mate nah bager kumaha nya mate sanes alim ngajak hidup bager beli aya amanat anu baris didugikeun ku eta putri pokona tiasa yang ngiring ambu kayak emak tiasa yang miring hiraku tias nih kantun kindui cikning tias belum mengisah yang ngilu kaindungan lu akhirna ada pebuhna geda ke anak atu Fatmasari itu eleh det lu akhirna ning tias dibawa ke Fatmasari tapi ke nepungan imas layang sari itu ya disinang kasih hurut keratuan nyirambut kasih itu ya. Satepina di Sinang Kasih dibagiakeun ku Nyimas Layang Sari anu geus kugupay ti anggana kene. Bagaya Fatma, nuhun Nyimas. Teu perlu adab kitu ah. Kawas teu wawuh wae ka kami. Jeuk Layang Sari. Nah, bet nyarita kitu Nyimas. Pan kawula teh karek panggih jeung anjeun. Lain ku Nyimas Layang Sari, Nyimas Layang Sari teuing atuh. Lamun dia tarik gue pasti buka, pasti anjing gak apal ke kami. Gitu tapat mah. Gis gede budak teh. Ya lumayan weh. Ini anjing juga apal ke anak kami. Ya lebih ti apal atuh. Pok nanyi Mas Layang Sari deh. Nah saha atuh anjing teh. Nah hanya ngaran anjing teh Mas Layang Sari. Fatma. Gak tuh lamun hayang apa-apa ting makangaran kami.
Ya, teku di kedalkin ngarana. Mun ieu tarigo suaja dibuka ge anjeun bakal ngajeng ngohok. Tuluy eta tarigo suaja teu dibuka, teu padu teuteup jeung Fatmasari. Nu akhirna gabruk Fatmasari teu ngagabruk. Sabrina keni. Aduh Fatma, Fatma ku daek ditipunya. Cocok berarti ngaran kami teh Layang Sari. Aduh Fatma, Fatma. Kitu bager. Gening embi. Nya ieu embi bager. Mu akhirna tilu urang insan cileurangku. Asa ku kaget digeningan Sabrina jadi gagah kitu. Lain ge muridna Sudrajat atau itu gagah mah. Ulah kitu mah kejeung ngaluhurkeun salaki kami. Ulah di handapkeun ku ka salaki gagah kitu teh atuh. Nu puguh mah kudu diajen salaki gagah kitu teh kudu reueus anjeun. Kitu tah Fatmasari. Anu katipu ku kami karena jadi Layang Sari. Atos ah ni kitu. Cek Fatmasari bari jeung nyiwit. Aduh aduh. Jeung nyiwit sagala ieu teh. Nya bari ayeuna mah urang teh geus pada-pada tepung. Kieu bageur. Mak hidep dina waktu ayeuna ku mi bakal dibawa kadayeuh pikeun dijadikeun tentara wanita. Pikeun maturan emi. Hai kuring, teman tepung deui jeung emak. Nya bakal tepung atuh. Tapi kumaha hirup jeung maot na. Ah, emi mah kitu. Ning tias. Da kumaha teu bageur. Ari jadi tentara emaknya kudu kitu. Kumaha tepat mah. Hai kuring mah sanggam sanggam wae. Da pasti anjeun titian teh dititah ku salaki kuring. Tapi nu jadi anak kumaha. Keun. Kieu tah. Ai sipat na jalma anu dipulut ku nagara mah. Teu meunang mikiran cicit-cicit ti gigirna. Dari anak jeung salaki mah geus aya nu ngajamin. Komo salaki anjeun di katentaraan mah. Keun da anak anjeun mah geus diurus ku Mang Lebe. Anjeun apa? Da kuring teh unggal. Bulan oge sok nempuan sok nyimpen duit atau wadah hari dina wadah seseuhan atau dina wadah marabot nu dikumbah kuning tias. Paingan we sok kadang-kadang mah barang teh jadi berat barang dibuka teh tuangan wong kuning mi ya kitu bagi lain bi rek ngarabot menjadi bapak hidup ya tapi da mi mah imangan saukur kanya ahna mi salaku kanya ambi. Salahku babaturan menjadi indung hidup. Menjadi bapak hidup. Ya, embi teh. Ayang we nenden kadedeh nunda kanya aka. Anakna kitu tah. Jeung ulah kitu ning eta Fatmasari. Sabenerna anjeun teh lain anak teh ngan lain ngan hiji wae. Anak anjeun teh tilu kabehna. Nu kahiji Nyi Lasmi, muka dua nyaita Prana, muka tilu nyaiya Ning Tias. Lasmi jeung Prana, dina waktu ayeuna ku kami ngahaja disumputku. Sabenerna anjeun waktu ngalahirkeun, Lasmi jeung Permana, jeung Prana bareng lahir. Anu misah sorangan iwati Ning Tias. Tapi anggapan anjeun atau sangkaan anjeun Lasmi jeung Prana teh teu aya di kieuna. Sangkaan anjeun teh dua orok teh kagugur. Ya, ku kami ngahaja dihilikeun jeung anak kami anu geus kaguguran dua sarua kembar. Kami lain rek ngarebut anak anjeun pedah kami teu beuleuh anak deui. Tapi kami hayang nenden ka dedeh nu nakanya ka babaturan. Beberihan kami geus teu boga mudak tapi budak kabeh kaguguran. Ibu kami dihilikkeunnya, akhirna anak kami dikubur ku anjeun nuhun kana kanyaahna. Ku anjeun make jeung dingaranan eta dua budak, lamun awewe ceuk anjeun Sri Rahayu jeung Fatimah. Mun lalaki Santa jeung Warsa nuhun Fatmasari. Ieu kecap geus dikedalkeun ka ajat ku kami. Kira-kira ayeuna umurna anak anjeun nya eta
Rana jeung Lasmi kira-kira na umur 26 tahunan kira-kira. Nya jeung Ning Tias na teh pati jauh, Ning Tias mah umur 17 tahun. Geus lanceuk hidup eta teh cuy. Hayang tepung bi. Nya kira-kira hiji waktu anjeun bakal tepung. Dina mangsana waktu geus nolok-tokeun kana wancina anjeun tepung. Eleuh palawargi. Waktu senage parantos norok tok cenep tadi saur ngisabrinah oge. Nya sakitu bae dina dinten iye. Nu dipulutku nagara cuta tantina buku Hijrah Siliwangi. Nyeta episode kahiji seri anu kadua. Mangga hatur nuhun kana perhatosanana. Tong hilap, like, share, komen, sarang subscribe. Tong hilap diaktifkan tombol notifikasina supados teu kakantun. Tina uploadan cerita-cerita Sunda anu baris dipintunkeun ku channel Tilu Sadulur Official. Hatur nuhun kana pratosanana. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maju Sunda, hurip Sunda.